Ya hayam dengekeun ku sia nya. Lamun sia arek mulang tarima ka aing, sia diuruskeun ku aing ti leutik bekas sagede kieu. Sia ulah ulin kaburuan batur. Engke teh aing bisi didenda 10 juta. Duit ti mana jang maer dendana yeuh. Boro-boro jang maer denda sia barina oge. Aing jang baranghakan sapoe oge teu boga wae. Pan kamari ge nyaho sorangan aing ngajual kenteng tuh saparo. Aing imah ditu bage kenteng. Belaan ku samping kebat beuh ieu. Sia teh kudu nyaho diri atuh. Sia teh diuruskeun ti leutik ulah ulin kaburuan baturnya. Kita bisa aing didenda. Ari eta sate ngaranna teh poho deui. Nah, Ya hayam. ayam Kimberly. Kimberly ya yang ngurus ti leutik ye. Tinggalkeun di indung bapana tinggal anak. Ye, Kimberly anu hiji depan aya adina. Saha? Mike Tyson. Geus daripada bisi rugi emak mah mending pencit we. Aing teu kuat nyaah kaya minta asa ka incu. Nah, ieu pan kedeung digerek ngawinkeun. Da teuing. Punya mahal aing lamun ulin ka batur mah 10 juta didendana oge. Ya, mending gede dipencit. Mending diurus teu jeung dipencit Oh, mah. pempas ya melihat pempas wae Keun gerak. bae kamari make ieu make sarung anggal kamari mah aing teu kabeli pempes oge. Ku sarung anggal. Ku hayam. Aing geus tak kabagean elek ku hayam aing si Kimberly teu da oge. Si Kimberly kuliah ka imah batu urang paur di denda. Sieun aing si didenda ku batu 10 juta bayarkeun ku sia ho. Aing penghasilan tibang 3.500 sapoe. Ngadenda hayam ka batu 10 juta aing ngajual naon deui bingung ho. Jual diri. Ngajual di sak beuli lah buta hejo rek meuli. Padu ngajual diri aing ngabelaan si Kimberly ye. Geus urang daripada pusing dipencit. Itu ngaranna alus Kimberly Hudson. Wah, alus atuh urang mah aran hayam oge. Heeh. Ane ngaranna aing sumpah. Alah, geus air ampihan aing sieun ah. Sieun aprak-aprakan ka imah batur kudu di hem-hem ku aing atuh. Ke karo kieu teh mah. Aja kudu kieu. Mana mantoin. Ulah ulin wae nya geulisnya cinungna cing nengne apa namanya cing bagel cing bagel. Teh orang baca kata soca nya. Urang ka pasar malam naik kola-kola. Nah, ulah ulin ka imah batu bisi didenda. Aku nak